meralat apa yang disampaikan oleh pembawa acara. Rasanya terlalu berat. Status al-alim al-alamah ageng teh sangat jauh bumi ka langit. Janten ieu mah tukang pidato, tukang ngahibur masyarakat. Sareng sanes acara pokok, sanes acara nu ditunggu-tunggu, pelengkap penderita balik karena susah. Pertama, untuk tabligh si mubalik diatur ku ukuran-ukuran anu secara syar'i tidak boleh dilanggar oleh setiap mubalik. Ketika mubalik terpeleset, haram didengikeun, wajib baru-baru Ustaz. Upami mubalik zillat alim, orang alim terpeleset sakumaha fuqaha kadzaba, tukang fikih nu gedebul, fuqaha nu gedebul yang tidak pernah jujur dengan ilmunya. Harusnya haram dijieun remeng-remeng. Maka nu kitu wajib ditinggalkan, tong diguruan. Upami rek ngakurkeun jeung Jamiul Usul dikaing diguruan. Maka saresna ieu teh wae ieu mah hitung-hitung naon nya. Da teu aya candakeunana teh sim kuring. Hitung-hitung penyemangat alumni we pedah acara nepi ka isukan. Da dikobong ge ngarobrol. Atuh urang medar-medar Palestina sudah jauh. Naon we kitu ka pedar? Medar-medar Susarkowi atuh jauh. Naon? Kira-kira naon we kitu ka sampe. Sawang sulan deui margi sifat tabligh teh kasebat kalebet kana sifat pawadil, sanes sifat pahlawan. Teu tiasa tabligh lamun teu fatona. Maka sifat nulujum kadatna para rasul anu wujuban aklian latian muqayyadan madamar rusuluh mawujudan kabagi dua. Aya nu bersifat secara personality sidik amanah. Si eta mah cina sidik jujur amanah ngan teu bisa ngaji moal pati manfaatkeun. Tuh. Beda sareng sifat pawadil. Patona bisa ngawurung, tabligh bisa ngadugikeun. Dua sifat peran sosial disebutna pawadil, fatona jeung tabligh ngan diukur dipager ku falyakul khairan. Ieu anu abotna Pak. Matak bade sasadu we ka keluarga Turalak. Ieu teh Cep Hilmi sareng alumni, Cep Hilmi nu sok ka bumi teh nuju di Cikole aya liburan, sok Cep karuang di bumi cek liburan sate Cikole. Ka keluarga kapanitia utamina ka pangresa soibuna keluarga besar Turalak aya Wahaji ti Cisayo ti Cibodas Wahajengan pun guru ti Panjalu aya pun guru ti Petir ieu mah idhor surur we idhor surur malah mandar gitu malah mandar urang sing janten dulur di dunia wal akhirah. Dah tos nasib pribados kakukur ditikahkeun ku raina wae ku Kang Ajengan Didi almarhum al-maghfur lah. Kami we cenah euy di Tasik. Ya alhamdulillah, abdi na bogoh itu teh patieun. Nyalain ge orang Banten tapi ditolak keneh. Terus ngeduk-duk ya bi hobi lu topilah ge. Heuh jeung palamorena ngebul ka 3 meter penting. Moleang pun bojo langsung ke saeun alhamdulillah. Dan dugi kadang waktu saeuna ge pun bojo mah tacan sadar kan notis keneh. Kira-kira aya kira-kira. Sadaya keluarga Turalak abdi Al-Fakir Miftah Fauji kawit mati Pandeglang pun biang ti Pleret. Abdi di Tasik di tahun 82 nganduka kumaha dugi kadangah waktu sayeuna pribados sareng Petir janten baraya
pun incu utamina incu pun lancet Bu Haji Iyoh nu carogena Mama Kiai Haji Obay Walet Hasan Basri Karawang gaduh putu ditikah ku apa ajengan dayat ti penting ini sifat putu pribados putu pun lancet jadi katalia lain lagi abdi teh gaduh parawan tilu sugane gitu menangkeun lungsuran ama Husein bin Asmaji kadituna sanes teras lungsur ka handapna aya ama Bustomi aya Mama Abdul Wahab Kubang aya Mama Bandanaji nu aya di petir gitu sanes teh ieu teh sanes lungsuran edel-edel kapungkur Ciamis teh sanes terkenal sebagai mujahid ulama nu terkenal teh menak bangsa administratur daya but simkuring maos buku judulnya Istut Sukapura di Tasik Barontak tahun 1817 dipimpin Mama Ismail Gunung Tanjung sasarengan sareng pata para putruna putra Mama Syekh Abduroi Garut Baruntak SI Abdeling B ngalawan ka Balanda bade ngaboikot jalan kareta sehingga di Tanah Rewak dugi ka Cokro Abinoto digusur di Semarang di sidang di Landrak Tasikmalaya 1827 di Ciamis gerak deui Sarekat Rakyat sami-sami anti Belanda itu jadi Sumedang bijil Sarekat Ejo tuh jadi peta Priangan Timur lamun ningali kena pergerakan peta Priangan Timur moal keluar ti Garut Tasik Ciamis moal keluar Sumedang masuk milu aja pamarentah kapungkur lagi tak iya peta tilu tina peta tilu topografi geopolitik nu aya di Priangan Timur ternyata kusim kuring nepi ka ayeuna diperhatoskeun adalah keluarga nu kumpul di antawis Bani nu aya turunan wae di Turalang penentu Ciamis alhamdulillah sugana engke mah bupatina turunan ti Bustomi ti Mama Bustomi ti Mama Abdul Wahab ti Mama Bandanaji amin sugana karep begitu insya jadi kadieu ieu hiji nah kadua bilih aya apan cariosan teh nu balik teh hiji walau kan kalamna pun mahdun cariosanana masru sesuai secara aya mantukna aya mankulna bener cek keterangan walau kan eta cariosana bener manfaat nu disebat kalamna pun mahdun lamun bijil tina ujub ria takabur geus teu jadi amal deui bae mata kripuh jadi mubalik ngomong bener bijil tidak takabur tidak baher tidak anu teu jadi ganjaran kok mau di Tasik nya ganjaran teu beunangan kete amplop nanti panggil kayak orang kumaha Masya Allah maruk teu bersih kok jadi mubalik dangeunah kene jadi si Sule mah rek kalamna naon dororun mahdun kece pasar teu masrung saeutik-eutik acan ih jam tayangna teh neuit terus-terusan eta kan repot mantak di mubalik mun pasti sanes kapastian kebiasaan para mubalik dina jero ucapan-ucapan sok kacampur antara kalam mahdun antara kalam anu dororun sareng manfaatun aya manfaatna aya dororna tapi saur Syekh Habibullah dina Jadul Muslim hati-hati lamun eusi omongan aya bener aya salah bisi nu awam nyangka nu salah jadi bener jadi berat dan membalik teh Pak mata kuring mampu lagi di urang ya Masya Allah komo ieu mah payudun grosir sadaya grosir ieu mah para bapak bayangkeun teu kumaha kuring ngadeg-deg na payudun abdi aya Mang Ujang grosir ilmu usul fikih sim kuring kaki lima bayangkan tuh para bapak ayo pada kumaha Turalak masyhur ahli tirakat, ahli tawadhu, ahli syaraf. Masya Allah. Ahli ngaos anu sangat tawadhu, ahli perjuangan nyaritakeun jihad moal nepi ka mama. Ahli moal, ajengan ayeuna moal nepi. Nepi ka dipikeun dina saung di sikat-sikat muka ka jero.
Jadi sing pedas ngomong ke kuring di dia. Nama Ali bae teh ngupingkeun ningalikeun ieu teh. Dah, cina si Miftah eta ngomong budak Banten si intrek ku aing. Ngomong jihad, ngomong tarik cek nu tos maot teh kumaha dicangkat teu waspada nu maot teh langkung paos-paos. Dah, cina budak kamari. Siap diamplopkeun wae. Masya Allah. Masya Allah ya kan mentak berat serasa berat ngan muga-muga naon nu bade dibagikeun ku sim kuring ieu hiji nambihan semangat ka alumni yen teu aya deui thariqah anu hak teu aya deui thariqah nu salamet di akhir zaman iwal ti thariqah ngaji tahu salamet salih biasa kama kala sayun Abu Yadimiyat di Cidahu kuring 3 tahun aprak-aprakan di Cidahu mungkin Murtaldo putra surah buya kitu dah eueuh nu salamet di akhir zaman iwal ti thariqah ngaji dadaria janeangan mursyid ayeuna mah eueuh mursyid age mursod eueuh cenah ayeuna mah age mumursidan dina nya ge cenah eta mah dah ala wajib tabaruk we cenah mursyid teu aya di thariqah nu salamet di akhir zaman iwal ti ngaji sabab rekumaha nyahona kena perkara bener jeung salah lamun teu ngaji urang candak we dina taklidna khawaf kana roja sebab kangge urang-urang mah bayang deui kada kataklid ku heuh itu jarak jakena kok kitu beda jeung utos rek sakarat kamu kudu di roja terus teu kudu panjang teh ma la ilaha illallah keurin ini geus ripu geus keur sakat geus Allah Allahan we kana kitu mah kudu ditaklid ku khauf begitu ku roja we atos tapi urang mah nu jarang kedah kataklid ku naon ku khauf Masya Allah ya karim rek kumaha apal kana perkara nu rek ditobatan rek kumaha apal kana perkara nu rek dicengcerikan nu rek diperjuangkeun sementara perkara nu rek diperjuangkeun nu rek dicengcerikan nu rek ditobatan teu apal da teu ngaji sedangkan tobat tiap maksiat wajib tak ulah aneh mun mutajilah asa bener sorangan mujasimah asa bener sorangan musyabihah asa bener sorangan syiah asa bener sorangan ayo deui Islam naon dilakukan kada ditu teh geuning tapi kapikihna dirobah ayeuna mah geuning jadi pikih WHO salat maid yang haleup ka ambulan saya diomongna maca sholawat, maca Quran di jero gereja hese diomonganana sebab manehna geus ngarasa eta teh pagawean dinan nyata-nyata agama cek bener. Masya Allah ya kan ari sepuh nu ngemutan geus langka luar biasa aya nu ceramah ngapa balatak nepi kamu balik garanti ngaran aya barama kumbara oh iya Raden naon Halilintar di kangeran mubalik Kiai Katel Allah eta wana YouTube waca geus di mana-mana komplit teu bere contoh ka batur dina ngalakon Masya Allah ya kan menyayangan mubalik Kiai Katel Kiai Baskom malah di perbatasan itu tuh Sukabumi sareng Bayah antara Banten jeung Sukabumi ayeuna teh keur masyhur Kiai Jablay ya Allah ya kereta kuring bener rek eureun kuring jadi tukang bubalai kajulungku imah keneh butuh teling kabeh kena materi teu kabeh nu indit ka pangajian niat neangan materi teu aya butuh silaturahmi butuh doa kitu sanes aya ku silaturahmi ku doa mah geuning rezeki kita rongkap nyalira nya kitu nya Ibrahim dai ai make ilmu mah sagala ge jadi senang hirup di dunia da dua nu senang mah hiji nu make ilmu nyekel kana ilmu senang kayaan kumaha dua jalma munafik pang senang-senangna di dunia kan dua hiji jalma munafik mah senangna ku urusan dunia sebab ideologina nanglu menang milu munafik menang milu usum SBY pang SBY na usum Cewati cang Cewatina usum Pak Cakowi pang kelompok begitu mah
pang senang-senang urusan dunia mah kelompok munafik nu dunia na dijieun tajayun keur gigindingan keur mapaesan kahirupanana pang senang-senangna nganggo elak anu hak mah adalah jelema nu boga ilmu komitmen kana ilmu senang dina kaayaan kumaha. Alhamdulillah, masya Allah ya kan. Enggal kene kamari kusim kuring didugikeun, tak rek didugikeun teh isi nih teh Mang Ujang dan supingkeun Mang. Kaki itu ari kaki lima. Pantel hayangna didengekeun pidato dua tempat bari pesaksian ku guru duanana. Ngaluarkeun bet ieu geus cenah baheula di handap. Bingung teh ka urang teh. Ulah dianggap teu bingung. Mending kene hareupeun pajabat teh. Salah tarkib ge moal diomongkeun. Salah harkat moal diomongkeun. Kalau bahkan kau sobat kurang balik di Jogja salah macam pan ikul pail jadi diomongan salah. Masya Allah ya guys. Masya Allah nguping bade ngaos di Turanak beno abdi di locotan jadi. Karena sohibul hal, sohibul mahad almarhum. Aya sohibul hal, sohibul mahad almarhum bapak. Dah gitu para sepuh sadaya. Masya Allah ya karim. Diuningakeun kusim kuring kamari. Rahing perputaran zaman, perputaran situasi dan kondisi nusok disebat dina ayat nu nembe dina muqaddimah surah Ibrahim al-ayyamu, perputaran pergantian situasi tina aman kana teu aman, tina ngeunah kana teu ngeunah, tina rupak kana sentosa, tina fitnah kana sentosa, tina tenang kana tina aman kana teu aman, tina situasi genting kana situasi aman, semua ieu adalah hikmah nangan tilu. Sepertos puntennya para sepuh sadayana kejayaan ulama mah di orde lama bade teu jaya kumaha orde lama zaman Soekarno nagara can merdeka begitu merdeka bentuk nagara ge kumaha ulama sehingga Insinyur Haji Soekarno teu wantun muka pidato dina majelis konstituan teu salagih mama kudang teu acan nyarios. Bayangkan para sepuh Soekarno itu sampai memberikan rasa hormat tinggi kepada ulama sebab dia sadar dan mengerti, dia menemukan bukti dan kenyataan bahwa faktanya sejarah revolusi fisik di Indonesia kalau tanpa peran para ulama, tanpa ustadz, tanpa santri, tanpa hizbullah, tanpa sabilillah tidak akan pernah berdiri tentara rakyat pada waktu itu. Sampai terkenal pada sejarah ayah Bandung Lautan Api. Hari itu Bandung Lautan Api di mana nu memandu tah urang rangkap lancar di Mama Agung ketika Bandung jadi kaburuan sadaya hari itu baheula saha anu wani ngeritik ka Soekarno perjian Renville Mama Abdul Hamid Malaka itu pada masa-masa kejayaan ulama para sepuh sadaya sampai-sampai Mama Kudang ini memberikan pidato pertama negara geus dimerdekakeun geus proklamasi ngan bentuk negara can nyaho ieu rek make dasar naon bentukna rek naha rek kerajaan rek kesultanan rek republik rek semi republik rek demokrasi apa rek bentukna can aya bentukna kakarak merdeka. Matak Soekarno mah Kusno alias Kusno Soekarno teh disebutnya si Kusno. Yang mana dengan Kusno? Kusno teh bagi dia ya. Ah, balik biasa jadi Raja Namrud. Hari payunan Mas Hayihung. Soekarno itu masa muda di Surabaya disebutnya Kusno. Kita singkat Soekarno, Sukusno belajar ke Bandung. Nu ayeuna jadi ITB. Di Bandung indekos di urang Cimaragas. Mama Raden Sanusi. Sanes Mama Sanusi Gunung Puyuh, upami Mama Sanusi Gunung Puyuh mah sakurun sama atu aksarang amatu bagus-bagus sempur pakeret nuju di ama sati bibin yang saya gentur. Ieu mah Raden Sanusi tokoh syarikat Islam nu gaduh percetakan majalah tulisan-tulisan sok dicetak SIT di Mama Sanusi di Bandung. Hari Mama Sanusi gaduh bojo namina Ibu Inggit turunan Bandung Garut. Terjol mahasiswa Kusno kaset Soekarno teh. Kaset kos tukang pidato ieu. Ya, lain tak kabur tamang wafaqoh lil waqi tamang. Lamun kuring nyebut kuring goreng tak
kabur da pakana teu goreng. Itu tetap kabur. Kalau kuring nyebut kaset paktana kaset itu tetap kabur. Terongkah ya sama dapat fakta. Tapi lamun kuring kaset nyebut hapunten abdi mah jalma goreng tak kabur. Tak mana emutan. Tak mana. Terus barang ieu kusno in the cost di bumi Mama Sanusi gaduh bojo jenengan ibu inggit ngan rumah tangga can dipaparin putra. Genit Soekarno mah indung kos di bogohan. Di bogohan Ratu Serikit wae Raja Thailand datang ke istana negara ditoel ku seketik. Tarik saya sama pelet mah. Mama Sanusi tahu. Cek Mama Sanusi no, mana bogoh ka pemajikan aing. Ku aing ditalak tilu ngan ku sia kawin sia bener. Lamun ku sia teh diurus balikeun deui ka aing. Hebatna pejuang bageul apa? Bojo we dipasikeun. Pejuang bageul. Teras we dibilang ku Mama Sanusi dicanda ku Soekarno ieu ibu inggit teh. Sampai dengan proklamasi kemerdekaan, sampai negara ini sudah merdeka, Ibu Inggit satu-satunya istri Soekarno yang tidak pernah menginjakan kaki di istana negara. Ngalang layung Ibu Inggit Pak pirang. Sabaraha aya tilu awe nu ngalang layung teh malah anu bunuh diri hiji orang Jepang, lain Ibu Dewi, aya saingan Ibu Dewi. Jadi cek saha Soekarno itu tersep karena menyakiti perempuan. Si eta teh playboy. Ya mah Indonesia teh meni asa boga Soekarno kabeh. Biasa ngablak Soekarno Indonesia teh. Dengarkan bisa kader PDI, sampaikan ceramah saya. Indonesia bukan hanya milik Soekarno. Betul Soekarno proklamator, kita wajib hormat. Kita menghargai jasa beliau. Kita hormat kepada beliau. Tapi jangan lupa ada Syahrir, ada Bung Hatta, ada Wilopo, ada Sastro Kardono, ada Wahidin Sudirohusodo. Lebih daripada itu ada Cokro Aminoto, Abi Kusno Cokro Waryoso, ada Mas Hadi Bagus Kusumo, ada Karto Suwiryo, ada tokoh-tokoh di luar ulama, apalagi ulama ribuan tidak pernah mau tampil ke depan. Ulama Indonesia sangat gablek sorong. Geuleuh aing mah. Pun bapak mah sama abi nyebatna mama. Mama Ahmad Muzani Hasanuddin bin Hasanuddin Asy-Syarfani bin Mama Syekh Bagus Ahmad Syarfani bin Syekh Bagus Ahmad Fadil Asy-Syarfani. Bapak saya mengalami zaman Belanda, periode pertama, periode kedua, da aing berarti bunuh ka opat. Bapak aing ka opat pendidikan. Ngan nyandakna kena milah Ibrahim ngawayuhna ari waep mah nyandak kena milah Kangjeng Nabi. Aya nu ngawayuh teh saatos nu kolot pupus nembe ngawayuh eta syariat Kangjeng Nabi. Dicontohan ku Nabi nu sepuh pupus Sayyidatuna Khadijah nembe nikah ka Aisyah teh acan sapatemon can sabun midalit kene nikah deui ti dieu teh sareng Saudah binti Zam'ah ti Bani Adi bin Nadir. Eta mah bilah Kangjeng Nabi. Mentak nu can nyaran nu pamajikan nu kolot can paeh eta teh corek syariat Kangjeng Nabi. Aya deui milah Nabi Ibrahim mah nu kolot can maot nikah deui malah dititah. Tah bapak aing mah milu ka Nabi Ibrahim da sok-sok maca shalawat Ibrahimiyah. Jadi lain per laki-laki tipe sosis bapak kuring. Jadi nu bade nurutan Kangjeng Nabi sae utang. Malah mangkum sae mana wadari Anulana mana mangga eta ge sae. Malah di akhir zaman malah terkedah ngawayang-wayang seueurkeun salat sunat. Capek ngawayuh. Hiji kudu siap dicakar penuh kolot. Eta capekna mah palah diomongkeun batur mah da urang nu ngeunah urang nu teu ngeunahna kumaha urang. Tapi dicakar penuh kolot mah kan riweuh di alam dunia. Hanya aya ajengan pas jadi pamajikan dicakar. Pakai salon pas banget. Kenapa ajengan mukanya dicakar sama istri tua? Batur mah di penjara pan gagah kos sambil bridging. Dia dicakar pamajikan nu kolot teu elit gitu. Tas Bang Sule. Saya cerita dan sejarah ini diceritakan oleh orang tua saya. Beliau juga ikut perang antara Bekasi Kerawang. Sampai mukim di Kerawang 10 tahun, membangun pondok pesantren pertama dengan kakaknya Abuya Abdul Manaf, mendirikan Mursyidul Falah pertama yang kemudian diteruskan oleh Ki Haji Obay Hasan Basri, diteruskan oleh adik-adiknya.
Jadi cerita tentang perjuangan kemerdekaan tipun bapak, masya Allah dapun bapak mah pak abdi mati bojo nu kaopat ti pleret nu terakhir pun bapak lamun dina TV baheula aya Sudomo pidato jeung harmoko di Ciduhan TV teh ngan henteu we dipantek di balai doku itu mah eta pun bapak lamun ningali nu kali itu pidato buang sak dia cenah buang pak buntu dari teu miru bajuang hirup ku cenah kenil darahnya nyebut teh kenil pun bapak mah kenil darahnya galak kan kali itu teh pak. Dan pada waktu itu pemerintah ningali kiai galak teh resepeun aya masa teh henteu ngamusuh henteu nepi ka di penjara teu nepi ka disiksa teu nepi ka diguna sika dibuli dan lain-lain dihargai meskipun teu didenge omonganna mau diguna sika moal mana buktos Sayyiduna Al-Alim Al-Mujahid fillah wa ajran khair turun dari gunung dihormati oleh pemerintah tidak diguna sika ku pemerintah bahkan pesantrennya tambah besar sampai hari ini alhamdulillah subhanallah baheula pejuang teh dihargaan sanajan galak ka pemerintah dihargaan terakhir zaman Pak Harto aya petisi 50 dipimpin ku Jenderal Abdul Haris Nasution teh dikumaha Pak Harto teu ayeuna mah ngetik we dina Facebook dina handphone sama saeutik geus dibuih ku si goblok rejim ayeuna mah deleka pemerintah ini mah deleka baperan gitu loh kos budak lemah pemerintah ini mah teu polisi teu sipil kabeh deleka hebat teu deleka kumaha jelema rek mudik di cara datang di jalan rek naon ada teu sia teh kita rek balik ka lembur goblok maknya aya corona di waktu ngan saminggu leres gitu leres malah kukuring sok-sok dinaon sok dinakdu kieu ye tiba heula ge panyakit nu zaman-zaman baheula zaman wae kabitulah zaman-zaman sangsara nasi burbur pan baheula mah gotong royong nepi ditukeran ku beas setengah liter nasi burbur beras burbur teh di Banten mah kitu riwayat tah para sepuh sadaya tiba heula ge geus aya panyakit korela anu sangat mematikan mun aya nama virus Ebola virus flu burung mah anyar-anyar baheula mah geus aya korela geus aya naon malaria geus aya penyakit-penyakit berat tiba heula geus aya penyakit berat tapi saberat-berat teh penyakit baheula teu pernah ngurus-ngurus urusan salat kunaon ayeuna penyakit jadi ngurus salat ulah daerah-daereukeun kudu carang sasalaman kudu kikieuan sok mah kae eta ti iraha aya penyakit ngatur ibadah jelema da ayeuna Pak boro-boro ka ulama ka pejuang anu lurus nu tegak sikapna boro-boro jelema pangkat biasa jenderal Kiplan Jen seorang tokoh Kostrad Angkatan Darat ketika kritis diseret ke pengadilan berontak henteu kalau bener mah ka Habib Rizik mah cek aing badak naon Jokowi sieun-sieun ku Habib Rizik mun aing pun pribados jadi Jokowi ka Habib Rizik jadi masing-masing aja ya ente berjuang silahkan sana aja yang penting ente nggak mau jadi presiden enggak anak bukan mau jadi presiden anak pengen nahi munkar amal ma'ruf nahi munkar ya udah terusin aja aneh nggak denger ente nggak usah denger aneh tinggal gitu mau naik burung itu sekalian naon tengah rugi kena naon Habib Rizik sugan maling duit APBD sugan ngatur bansos hibah paciweuh keneh kurang urusan bansos hibah mah ngarabring marawak emak ka pendopo Masya Allah tengah rebut jabatan tengah rebut posisi naon eta Habib tapi boro-boro jalmana boro-boro nyariosna gambar nawe dikak-dikak tapi ka potretna diturunkeun make teh wajah sapayang sumuhun jeung ti iraha panyakit nepi ka jadi sabab maehan jelema genep di jalan tol ti iraha ayeuna ieu fitnah tah al-ayam ieu teh diputer-puter ku Allah baheula 680 tahun kirang langkung Utsmaniyah mengendalikan dunia ti barat sampai timur diatur ku aturan-aturan Utsmaniyah. Matak saya kepengen ketemu Gus Muwafiq. Saya ingin cerita Gus, Indonesia ini bukan hanya Majapahit. Saya orang Banten tersinggung kalau hanya nyebut Majapahit. Kerajaan kami lebih tua, salahkan negara 130 sebelum Masehi. Sebelum Nabi Isa kerajaan kami sudah ada di Mandalawangi. Saya taman Indonesia teh asa belah gitu pusing aing.
Pusing aja. Menyebutkan ulama kan ulama teh asalnya di Jawa Timur saya tambah. Main apa? Saya Hasim murid saya Nawawi. Main apa? Saya Oli murid saya Nawawi. Tuh kitabnya kini bawa kuring karangan saya Nawawi. Ini asal buka sorangan. Pusing. Tapi kita tidak berdaya. Baheula zaman Orde Baru ulama sakeras-kerasna ulama diberi keneh ruang, diberi keneh kesempatan, teu dikakalakeun, teu dibuli, teu dikhianat, teu nepi kana seperti kondisi-kondisi di akhir zaman. Oh, ieu teh situasi keur diputerkeun ku Allah tina aman kana genting, ayeuna teh keur posisi genting. Wayahna urang mah saur pun guru kamari nyarios yang sing waspada mainan zaman ngan ulah pengecut yang harapan zaman kudu wani mainan anak. Waspada wajib, mainan wajib. Teu waspada anjeun bakal cilaka. Teu wani mayunan anjeun bakal jadi pengkhianat. Kedah waspada bari siap mayunan eta zaman, sebab ieu zaman dibaca dari tahun ke tahun, dari masa ke masa. Itu selalu ada perubahan-perubahan anu luar biasa, baik menyangkut karena keamanan kesentosaan maupun karena kegentingan jeung kabahayaan pikeun agama Islam. Kalarasan situasi ayeuna keur genting pikeun umat Islam lamun ningali tina kacamata dunia. Ya tingali we kacamata dunia Syam, Irak, Libya, Rohingya, Myanmar, Palestina nu enggal keneh kitu sanes. Masya Allah genting di urang cangsak sebenarnya, cangsak mah genting. Lamun dibanding di Palestina tuh, di Palestina mah tuh Pak, orok jadi parayahan. Mereka mah ngan hebatnya orang Palestina, di payahan kayak di bedil huluna di bedil datur seuri. Urang karak dipanggil polisi kelewe. Tak tahu orang Palestina itu ditembak kakinya, ditembak dadanya senyum we, diborgol apa dikalikan parawan ibu-ibu seuri we. Batak Yahudi pusingkeun ieu ti jentina naon cenah hatena ieu orang sekarang. Masya puteran waktu nu diputerkeun ku Allah kadang aman, kadang genting, kadang senang, kadang ripuh. Kos tukang usaha we, komo tos corona sataun langkung panwa tukang dagang teh hampir nyariot. Pusing usaha teh pusing. Ieu sadayana aya hikmahna ti Gusti Allah. Situasi ayeuna diperputerkeun ku Allah hiji kangge ittiad pelajaran. Yen teu aya nu bisa ngagular gilir, teu aya nu ngarubah-rubah, teu aya bisa nu ngagunta-ganti sanes kanten urusan baik ijmalan wa tafsilan unggul Allah nyalira. Ieu teh neterakeun kana wahdah fil af'al. Mangga apa tukang usaha dari kawalu, tukang sendal, sambong, tukang sendal. Anu tina sepon wa imatina kelom geus careurik geus loba nu tutup nepi ka kelom lagi dijadian sayur sok kamari. Masya Allah ya kan. Sumping kasim kuring aya nu datang beberapa pengusaha jengan gini kieu teh usaha. Ari kamari kumaha tahun 2 tahun kamari mah cenah kabeuli mobil kudu syukuran ka Allah sebab ulah waka atoh lamun rezeki datang ngolontor biasana lamun rezeki datang ngolontor terek ae. Nya namun rezeki seueur golontor satahun teh mak datang deui untung gede untung teh hati-hati sok pae mending kana ngeureuyeuh aya keur sadi dinten teh kitu kangge enjing teh aya gitu tapi lamun geblung saminggu 100 juta sabulan 200 juta hati-hati sing kana pae Macin ajengan, abdi mah hayang ngeureuyeuh tapi rada gede. Heuh awe tanu banyak gitu. Mangga kan kudu lain sakartum lah ajidan aku. Da moal aya nu maot memeh beak rezekina mah. Contoh bil ajal dina tahsis ilmu jeung iradah Allah si bulan rezekina nepi ka maot 100 miliareun ti bibiti brol ka dunia. Biaya ke dokter, ke suster, ke anu diajalina si bulan teh rezekina nepi ka 100 miliar bisa kira teh 10 miliar mau apa paeh sampai 100 miliar. Mata hati-hati mah bro sekaligus rezeki teh. Hati-hati. Kada nya punten nya
abdi kamari-kamari caket sareng almarhum Abuya Uci malah 10 dinten memeh maot abdi nepangan ayeuna nyarios kieu dina pangaosan karesan gaduh jadwal bakal sareng sawal ji cinangke dina hawalan Abuya Usuk caringin usok masarkeun Fatal Mu'in Fatal Wahab ente ti heula pidato na ngajina aing ti heula aing padeuri cenah mangga ka haji Bang Haji terus engke urang di Abuya Sanusi bareng hawalan Abuya Sanusi engke tanggal sabaraha tanggal 15 naon Julqa'dah atuh cenah di dinya mah ente pandeuri aing ti heula teu kitu engke hawalan Abuya Bustami ci santri ente deui nya barang mobil ka haji mun ka haji ente di dinya mah ti heula anak pandeuri engke hawalan itu tuh Abuya Dangdur ente teh teu rek pandeuri eta mah kumaha abah da orang Tangerang atuh dia cenah ti heula aing pandeuri bae da deukeut ti mah ari kunaon abdi masih di Banten keneh can uwih da abdi mah Rajab mulut tarak jarang narima jadwal Tasik Ciamis Garut teu kaarti ieu iklan ya ka para calon mubalik di Tasik atuh ngaji ai foto pararadok dina baliho aja mah nyuwunkeun fotona bari tempel mah urang geus dangdang anu halus buadag na baliho teh wah di Tasik spanduk teh geudeuna panggung ai balik berkat Tasik kotak teh kieu lemper 2 siki si goblok ada kade keluarga turalak bisi anjing anu mukim di Tasik ulah hayang jadi tukang hikmah di Tasik rugi wiridan sia ieu Kang Haji ngalaman memeh dikawinkeun ku Mang Ajengan di Paseh tahun 9 hiji Mang Haji geus ka Tasik malah pertama nincak ka Cisayong ka Ajengan Abbas terus ka Haji Abbas Cimanggu Haji Abbas Cisayong kuring milarian alumni Cintawana sebab cek bapak kuring cek lanceuk kuring di Karawang sareng ti Banten baheula teangan ti Ishak Farid jelema bisa ngaji di Wetan itu bahasa da baheula masyhur saat zaman teh adalah Cintawana aku tahun 80-an nembe mak mitol budak manun kaya doh gitu kurun-kurun di Banten ya ngacaweta gitu kurun-kurun eta teh nu rame pesantren Cipasung paling dieu tapi ai petir mah tos kabaca ku Banten eta mah tar ribuan ka petir mah tiba heula ge jelema nu hayang ngaji tahqiq eta mah hayang jero ngaji baheula teh ti Banten ti Bogor ti Karawang ka petir teh ngudag ilmu nu khusus ilmu nu hese yakni di depan usul fiqih pan panghesena urang Pak ngaji eta ya kuring ya jam 5 tamat bobot mun saya 7 kali kalau ngarti mah teu nepi ka ieu lagi ai kuring omongkeun kumaha asa kuring ai logat baleuk mentak teu wani kuring ngawurog kitab eueuh logatan ti guru da meurepan Masya Allah mentak uyuhan ajengan Mama Ali di dieu ajengan di peti aruyuhan eta kitab teh bahasa Arabnya gundul ya Allah kudu dibacana bener qodiahna kudu kasusun can ngartikeun kana masalah lazim jeung muta'addina can mantuk jeung mafhumna eta kudu diomongkeun deui kana bahasa Sunda geus dilugotkeun diterangkeun ku bahasa Sunda lugot Sunda nerangkeun Sunda tapi kudu akur jeung nu dituju ku mualif uyuhan otakna teh bencar ka para ulama baheula laras kitu laras hese jadi ajengan mata kuring malah pimpinan pesantren da kuring mah teh gablek santri mau balik ya aing mah Baheula pernah buka santri 10.000 leungit 8.888 teu boga pondok kuring lebih kaina pelang di mah yayasan di mah teh nah kan jadi mau balik abe hampang dihisab jaga sebab wah abdi mah teu nginjem cepil hiji waktu aya kiai di daerah Jawa kali itu santri 3.500 jarak ka Buya Cidahu Buya mohon doa apa buat santri saya pesantren pesantrennya santrinya berapa 3.500 banyak amat cek Abuya dia banyak amat siapa yang ngajar atau saya keluarga terus orang lain santri yang dewasa suruh ngajar cek Abuya dia nanti ngajar ini pu itu namanya Abuya dia kita ngomong gitu jadi ayah ulama-ulama nu hambung loba santri bangga Hatta Abuya Karim mukti fikih nu pupus tahun 80 tilu 84 anjeunna nepi ka maot teu gaduh santri saurang-urang acan tapi nu ngaos tiap dinten Senin nu ngajos Fathul Muhal nu ngaos Muktil Muhtad dinten Khamis ke dinten anu kiai jeung santri dari wasan eueuh ka santri sapotong-potong aja
Eta ulama baheula di kulon nepi ka ieu loba kiai teu boga pesantren. Abdi teh salah satu nunurutan eta ngan aing teh becus ngaji. Bedana teh nya eueuh ilmuwan nya boga santri, sebab lamun boga santri berat tanggung jawabna. Aya tadi ge tadi anjing wah anu pesantren ka abdi awewe. Kang cina di dia nampi santri ya henteu. Da ditinggali budak ngeulis apa hayang. Kali mentak pada diki ulah bakal loba santri awewe Pak kade. Urang-urang mah nu ngarorah ulah bakal loba santri awewe loba ulah jalan ke bahaya. Kadeuleuh. Masyaallah, masyaallah. Naon hikmah nu kahiji pelajaran ti Allah yen langgengna sesuatu yen terjadina sesuatu mayang ngantengna sesuatu teras eueuh dieuweuhkeunana eta sesuatu tina mayang tina istimror kana makdum tina makdum kana wajib tina makdum anu wajib tina makdum anu pertama dugi ka makdum nu kadua nepi ka makdum nu katilu nu sok disebut adam lahek eueuh nu kaluar tina tasarrufi wa dipatil qudrahna Allah. Hiji pelajaran yang seluruh ijmalan wa tafsilan kulun min indillah ya Allah. Gila mun ningali kadinya perubahan situasi ngeunah ka umat Islam, situasi teu ngeunah sunatullah. Ulah sok ngapain sunatullah. Aing mah teu modah zaman anu, modar we aing teu kayak gitu. Sunatullah kada dipayunan. Sunatullah. Sebab ieu teh kaluar tina tasarruf kudratna Allah, teu kaluar tina qadana Allah, teu kaluar tina tasis ilmu jeung iradahna Allah. Apa yang terjadi sesungguhnya menunjukkan bahwa sang Rabb, sang Khalik, sang Mudabbir, sang Musawwir wungkul Allah nyalira. Tak abdi emut we juga bahas kam kumusitah tina kumul khamsah jadi kumusitah kumunah cek eta. Ulah 5 cina tambahan jadi genep kam teh. Kumusitah cina euy. Briet. Oh, bray we ka hati nya. Lamun nepelakeun kana wahdah fil af'alna Allah. Segala sesuatu dipandangna engke dua pandangan. Pertama kodo jeung makdina. Ingkar soteh ada murido soteh kana naonna kana makdina, kana upaya kakuburan, kana upaya kasalahan, kana pagawean nu diupayakeun kana salah ku makhluk urang wajib ingkar, wajib benci, wajib nolak ulah aya ridho sama sekali. Tapi lamun ningali qadana Allah, Yahudi ge dikodo ku Allah ayatna. Jokowi jadi presiden sanajan dibenangkeun tengah beuting ku kardus digegok. Kodok di Gusti. Naon hikmahna itiqad ieu kakawasaan Gusti. Kul minillah. 2. Hikmah nu kadua liya'lamallahu alladzina amanu. Allah ku kaayaan genting kieu ku Allah didamel genting sunatullah. Ieu teh ditinggalikeun ku Allah, mana mukmin, mana munafik, mana mudabdab, mana mujahid, mana tukang ngaco, mana tukang hipokrit, mana jalma munafik, mana jalma mukmin, ditinggalikeun ku Allah. Ditinggalikeun ku Gusti. Wah, enggal kene wae kamari Komisi Fatwa Saudi menganggap Hamas adalah teroris. Tuh geus katinggali ku Allah, ditinggalikeun. Ditinggalikeun ku Allah. Dacan lila di Indonesia aya nu ngahina ka Palestina, bahkan aya nu jangkot 7 meter nu calana ngagantung we geuning ngaji salatna slow dina salatna teh aing ngadenge percon ngajret ya balai di waef mah di lemur waef aki-aki imam teh pas waef kieu geuning ngabacaanna bismillahirrahmanirrahim juga dorek teh paeh mun imam hari murid waep kalau resan jamaah nu datang alumni timur tengah jangkut panjang colang ngatu galah soal wow peleduk mercon nu ngajong ti heula justru eta nu dina salatna waep na majong yane kiaki-aki na salat tah jadi hartos napa punten-punten ayeuna loba justru nu ngarusak di tubuh urang sorangan mantak Masya Allah ya kan simkuring mendak coretipun guru dan cerita tinggal nu ngarusak ti jero teh tilu kelompok hiji jilla ta'lim
dua umaro ujaro pemimpin atau qudot anu homo hawanah anu tukang khianat oge anu zalim mudi tapi aja nu katilu munafik wayahna saurupun guru lamun nu tilu ieu geus turun wayahna maka seleksi Allah akan terlihat jelas mana jelema nu iman nuha, mana jelema munafik, mana nu pro perjuangan, mana nu teu pro perjuangan, mana nu pro pesantren, mana nu teu pro pesantren. Kadeuleu di akhir zaman mah kadeuleu. Kadeuleu di akhir zaman. Atuh apa? Kadeuleu nu ngomong corona be kadeuleu kuari. Kuari. Atuh mah nya aya kiai nerangkeun corona di puskesmas. Bapak-bapak, orang pada Jumatan, wayana jaga jarak, orangnya masker, kata kiai. Kiai mah ulah ngomong gitu, kiai mah kumaha cek pikir bae ngomongna. Nu ngomong gitu mah kudu cek mantri, kudu cek kepala desa, kan kiai maling kepala desa. Ari kiai ulah sok pamarentaheun, ari pamarentah ulah sok kiaiin. Aing mah teresep aing. Aya kiai nerangkeun corona kudu jiga WHO. Kiai mana nu aya dina sulam, nu aya dina tapeki, nu aya dina sapinah, nu aya dina naon bae bajuri, nu aya dina fatal muin, nu aya dina riyadul badiah, mun dina masalah fikihna silahkan omongkeun cek fikih, lamun tauhid cek kitab tauhid, lamun tasawuf omongkeun cek tasawuf geus ulah mah wanu sejen ye. Aya kiai mah pamarentah. Pusing aing mah. Sarua pamarentah ge ulah sok-sok jadi kiai. Di maka karap jadi pejabat tingkat eselon 3 mun di mana-mana ka kantor ge make jubah. Tas be make beno. Kieu di kantor semua. Edan sia beureuh sia. Lain kudu kitu pamarentah. Cenah sewaktu-waktu aya kiai bentrok jeung pamarentah pendapatna teu naon tiba heula ge sunatullah wa yaqtuluna nabi geuril haq. Tiba heula ge aya para nabi di Bani Israil dibunuh ku pamarentah. Tiba heula ge Kangjeng Nabi berjuang di perangan ku pamarentah Abu Jahal. Ari kiai hayang cari aman, bloon. Kiai balik hayang cari aman, hayang cari posisi nu akur jeung kitab. Geus kitu. Teu akur jeung kitab tinggalkeun, akur jeung kitab hayu. Kitu geus kiai melampang teh ku kitab. Leres kitu leres. Eta bade kalereskeun mangkat, kalereskeun teu. Lain urusan pula ya. Hiji hikmahna kukayaan genting ayeuna ku Allah ditinggalikeun mana jalma nu mukmin, mana nu sungguh-sungguh, mana teu sungguh-sungguh. Kukayaan ayeuna jelema nyarita hati-hati, hati-hati. Ayeuna geus hese nyangan ulama, ari ngomong hese ulama. Karunya Habib ditewak, karunya perjuangan Islam ari anak dari pasantrenkeun tah dideleukeun ku Allah. Kita harus cinta kepada alumni alma mater Tulalak Al Hidayah. Kita harus cinta ari anak lawan hiji aja kali goblok blon siap. Dipenta iuran keur acara alumni anu meni hese siapa. Lah aing mah apal ilmuna tasik garu Ciamis. Apal aing ilmuna bab sedekah. Apal aing mah boro-boro nu sugih lagi apal aing. Kata kuring jujur Pak di Tasik paling dari Pikarsa kudu barengan aing besok sator kan udah kan. Iya kaajengan tipos nganggap tukang juru ketik cek modar kakarak perlu cek ngawinkeun kakarak perlu can kadenge ku aing sia jelema beungas 500 juta kabun pondok ya tingali punten nya Lingagul Bogor Sukabumi Cianjur Banten Sumatera tingali pak kaditu eta abdi uji bangun pasantren nu 36 miliar majelis tisauran Haji Agus Salim pengusaha. Bahkan hampir makam-makam keramat di Banten dibangun ku anjeun tina duit pribadi encan tinu sajen encan pribadi masing-masing ka pasantren teh kulosor ratusan juta geus teu acara ini dia nu beungar teh pelihara receh dengekeun geus oge blon daraya ka kiai teh nganggap tetap doakeun wa abdi tahun bayu tos dari Tasik. Saya sedang bangun di Purwakarta di kaki gunung Parang. Karena ada sejarah Raden Hidayat. Raden Hidayat ayah saya punya sejarah di situ. Setelah ayah saya ikut deklarasi 49 di Malangbong Garut. Karena yang bawa perjuangan Malangbong Garut 49 ayah saya, ayah kandung saya, pendiri di wilayah Banten. Bersama adiknya Ahmad Banari yang ditahan di Sukamiskin 18 tahun. Masya Allah hebat. Pindah ya tahun deh gitu ya. Teka arti gue. Ada
Ari nu sugihna teh kada ieu pusing aing udah berhulu. Karena ajengan reka bangun ini antep. Malah aya kadenge ku aing teh di Tasik teh di Ciamis. Ajengan teh kudu loba mere THR lebaran teh ka masyarakat goblok. Edan sia. Masya Allah. Kunaon sih nu beunghar ka ieu aya teh. Ya Allah, ari ngomong miliar, aing ka pasantren 1,5 juta. Ini goblok. Tak cek aing tadi alumni turala ulah aya ngahitna di Tasik sia kaalaman ku aing kan tadi Banten teh baheula mah serem keneh abdi can jiga kieu serem asep keneh di loba-loba nu percaya keneh padahal mah geus cambal geus kanyawan tukang pidato baheula mah ka mana-mana kuring mau sepidol beureum dina piring teh geuning japaron palsu oke mana di Banten bawa kuring ka kawan bos tidur sini mohon didoakan tempat saya usaha begini oh siap bahasa Indonesia keneh kuring ngomong Sunda can bisa lemes tenang ayo tilu penting gua kuring wiri dirinya ayo balik aja ses 350.000 ayo ngomong miliar hanek ayo nate demi Allah ayo ngerna ayo wiri di jibna serbiak 70 kali Nawawi ayo biak 33 kali kurang kumaha mah bacaan ayo balik ke 50.000 mata kulanya alumni kali lain itu tukang hikmah di Tasik Ciamis bangkrut poet punten tingali daerah-daerah nu sejen lain Banten wae tingali daerah sejen ketika keluarga pesantren ada masalah baik masalah ekonomi baik masalah pembangunan tampil beungar ka hareup aya naon kiai geus kiai komikeun kiai ngajar bae ngajar bae urusan dengan di akhirat pula kita pangdoakeun di akhirat pangakukeun pula di akhirat jebret 4 juta nah di wetan teh can kaya nu kitu aing pusing tak uyuhan wae bisa kena hirup dan kena jajan uyuhan kuralak bisa bertahan lebih kaki lamun barokah tina tirakat Mama Ali jeung para putrana da ngandalkeun pamere teh nu beunghar deh aing nyaho aing masya tuh ditinggalikeun ku Allah hikmahna mana nu mukmin hak mana nu munafik nu katilu hikmahna ti Allah ieu nu hebat mah nu kudu kabita mah ku Allah disadiakeun kaayaan kieu ti urang sadaya mayunan genting minkumus syuhada disiapkeun pisadeun ku Allah hikmahna genting teh kudu luhur bakal dipaparin kesempatan kangge syahid lebih leluasa moga-moga orang sing jara disahid sadayana amin maot nuju ngawuruk syahid maot nuju ngaos syahid maot nuju sholat kantenan maot nuju berjuangkeun agama kantenan maot dina peperangan ataupun dibunuh dina berjuangkeun agama syahid alhamdulillah dina zaman genting jiga kieu teh kesempatan ti Allah keur meraih syahid ti Allah panggeunah-geunahna syahid seperti Mama Ali syahid insyaallah ngerawasam di barjahna ge sakudung mau di alam kubur nama eta mengalengkah 7 lengkah nu nguburkeun panderi asup ka barjah di barjahna ge sakudung suhada mawa nah sasi asawi dimeninggalkeun di barjahna ge suhada mah sakedak begitu ada lebat ka barjah bari senang cangol keplong di barjahna ge sakudung geus dijemput aya nu mangrupa manuk kejo pokona malaikat nu ngajemput Allah hoyong ka mana mama ajengan cek malaikat hoyong ka pakuburan kuring hoyong ningali suka kuburan nah hiji deui jasadna da meunang nurja pun meunang rezeki Allah hayang jalan-jalan ka surga dijajah hoyong jalan-jalan ningali pasantrenna patiasa dijajah hoyong ka mana we dijajah kan moal mungkin ka supermarket jeung ka Alfamart moal Masya Allah nikmat syuhada teh kitu ya Allah nikmat itu mantak syuhada mah sabenerna mah para bapak geus hayang geura kiamat di barjah teh geus teu kuateun jiga langit beurateun langit teh pan 7 lapis teh tiap 2 jengkal tiap ukuran 2 ramo eta malaikat hiji 2 jengkal 2 ramo hiji malaikat hiji 2 ramo hiji pinuh di langit teh geus beurateun gayot ku malaikat nu tasbih beurap geus hayang geura kiamat seperti para syuhada di barjah geus teu kuateun hayang geura kiamat sebab geus ditinggalikeun kana tempateun pangbalikanna kana jannah kana surga urang mah di dunia nu jongjol hayang lila keneh kiamat
Laras kitu laras. Nu di itu main kena kiamat, Pak. Da geus apal di tempat deulana. Maka geus eueuh deui dina akhir zaman ayeuna urang kudu bungah diberi kesempatan ke Allah. Mudah-mudahan jadi syuhada. Amin. Jadi syahid eta mah mangga. Syahid di mana dina peperangan Sarakotlu ka Palestina jag-jag mangga. Atuh syahid enjing urang di Ciamis doa bersama. Teras ngadoakeun Palestina ngagarang artos, ngagarang bantuan kemanusiaan keur kitu teh anu maot insyaallah syahid kene amin ya rabbal. Syahid ngabela pasantren, ngabela ulama, ngabela pasantren, ngabela ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah insyaallah. Itu moga-moga aya manfaatna ka para alumni sing tambih kian amin. Sing tambih kokoh amin. Sebab tempat sapertos kieu mah tos dijamin ku Allah, dijamin moal. Moal naon teh hartosna moal dugi ka naon gitu, moal dugi ka teu aya manfaatna baik ka sekitar maupun ka daerah. Sekitar adalah haulahna, ayeuna secara haulahna melebar secara luas secara eksplisit dimakna kepada wilayah-wilayah. Hartosna lamun aya hiji pasantren di hiji daerah, di hiji lembur eta kabarokahan. Daerah nu naungi eta lembur seperti kecamatan, kelurahan, kecamatan, kabupaten, provinsi kabawa berkah ku aya pasantren. Moga-moga incu Mama Ali sadayana ngaji amin. Ngaji amin. Masya Allah. Insya Allah sanad turalak sahih, sanad petir sahih, sanad kubang sahih amin. Sadayana tersambung ka Ama Sobari Ciwedus, sadayana tersambung ka Ayah Cibeunteun, sadayana tersambung malih Mama Bandana Jimah ngaosna kantos di Sayyidina Khalil Bangkalan Madura, mantana ngaos di Sayyidina Khalil sasarangan sareng Agan Aun Mangureja, sasarangan saluhureun dina usiana sareng Ahmad Sobari ka Ciwedus, Mama Sobari mukim ka Ciwedus, ama ti petir mah ama sepuna Baban Naji mukim ngiring heula mukim di mana di Ciwedus. Uih ka Ciamis didik para santri kali di ulama. Lamun ditoropong alumni turunan Turalak, baraya Turalak, baik di Turalak langsung walaupun di cabang-cabang pasantren dulur-dulur Turaya nu ngabarogaan pasantren ieu kabeh lamun ditoropong ti Ciamis ti Pangandaran Tungtung nepi ka Tungtung Banten aya nu nyelap rek 10 rek 100 di tiap kabupaten pasti aya alumni petir, aya alumni Turalak, aya alumni Manonjaya. Alhamdulillah geus ge di alamasan karumpul kabeh. Kan ulah ngilu Jokowi dia bisa ditu jeung Jokowi. Hari hayang jeung jalma soleh aya di dunia mah hiji nu karana itu. Barang khusus dari alumni Ngora, barang hasilkan kasebut sanes ka wae sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Di akhir zaman kasauran Sayyiduna Buya nampi ti ama sempur. Lamun geus manggihan pamarentah anu zalim, para hakim anu khianat, popohan nu gedebul, lebih baik ulah wau jeung nu karitu komo pepeujeut ulah ngadukung ulah ngahiji wau ge teu meunang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin rahimakumullah.